Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di antawis perkawis anu disumpingkeun ku Gusti Rasul, anu wajib kanggo urang sadaya iman percayana, wajib kanggo urang sadaya tasdik ngalereskeunana, wajib kanggo urang sadaya iddian mengakuina, wajib kanggo urang sadaya qabulna, ti antawisna teh azab, azabul akhirah, siksaan akhir, siksaan akhirat. Leres. Siksaan neraka nya, siksaan anu puhara naona beratna, siksaan anu kalintang pisan banggana, siksaan anu kacida pisan tekinten pisan abotna, banget ngeri na, kacida naona ngeri, ngeri na. Leres. Neraka teh lain bantrak-bantrakin. Nye. Nye. Sumuhun. Atuda pangringan-ringan dina neraka teh. Sini neraka teh nganepika dampal sampean. Mohon. Henteu dugi kamu muncangan. Henteu. Ngan saukur. Nincak. Karena neraka teh. Seuneu neraka teh ngan saukur ditincak. Tapi balukarna polo teh ngagolak. Polo teh ngagogotrok. Beuteung teh ngagogotrok. Beuteung teh meletus. Gitu. Awak urang teh ruksak. Awak urang teh ancur. Bari teu aya pupusna, teu aya maotna. Benten sareng siksaan waktu di alam dunia. Siksaan dunia mah aya akhirna. Di dunia mah nyeri lamun dikumpulkeun kabeh. Dikumpulkeun kabeh. Awak ieu moal bisa ngawadahan. Jadi ku awak ieu teh teu kanaon. Moa bisa digapai moa. Jadi sarua-rua keneh we. Upama teamah urang teh diracun ongkoh, ditubres ongkoh, dinaon di sakabeh ka nyeri, digantung ongkoh, digebugan ongkoh, dikitu dikieu disakalikeun eta sadayana. Anger we kitu-kitu keneh. Maot tungtungna teh. Nya. Gitu. Eta di alam naon? Di alam dunia. Di alam dunia. Di alam dunia malah teu kawadahan. Urang geus teu naon, teu kuat bakal tingku nyeri-nyerina. Maot atana pingsan. Leres teu? Mohon. Aye maot mah titik, leres teu? Aye pingsan mah kaituna teu ieu teu sadar koma. Namai koma. Leres. Eta di dunia mah kitu, bakal tingku nyeri, nyeri-nyeri na. Pingsan. Maot. Nya, leres teh. Aya tungtung. Pingsan, bakal tingku nyeri-nyeri na teu kawadaha, teu katulungan. Bakal tingku ngeunah-ngeunahna. Ngeunah teu kanaonan. Teu kawadahan malam pertama teh pingsan sarua. Haduh, ganti geureuh-geureuhna. Tiga pingsan. Eta di alam naon? Di alam dunia. Nya. Siksaan neraka nu pangringana
ngantibang kadampal teh ya. Upami diibaratkeun di alam dunia mah gidir besi tambaga. Gidir begitu nya. Gidir disimpen tah. Naona? Hanapna wungkul disimpen dina luhur seuneu. Dina luhur kompor. Kumaha balukarna eta gidir? Mun gidir besi disimpen ku urang teh luhureun kompor seuneu kompor gas. Antep we diduruk. Entong lila-lila 3 jam we diduruk. Kumaha balukarna? Tibang bujurna wungkul, tibang handapna wungkul. Leres. Meureunan eta gidir teh bekating ku panas jadi tutungnya. Kumaha? Hideung. Lewat tutung kumaha? Lewat hideung. Beureum eceuy. Alah batan naon? Gerakeun. Ruhai pan meureunanna. Leres teh? Ruhai. Eta gidir teh ruhai. Eta di dunia kitu. Seuneu bobodoan di dunia kitu. Atuh komo ke dina neraka. Urang tibang nincak kana neraka teh. Awak urang teh leuwih ditutung, leuwih digehe. Nya. Leuwih dieuceuy naon? Beureum. Aya beureum, aya eceuy. Eceuy mah saluhureun ti naon? Beureum. Terus teh eceuy. Leuwih dieuceuy. Nya. Sumuhun. Upami eta gidir teh dicayan nu disimpen dina luhur seuneu teh kumaha balukarna? Ngagogotrok tak urang oge kitu. Jelema diasupkeun kana neraka disiksa ku siksaan nu pangringanna seuneu neraka ngantibang kadampal teh polo teh ngagogotrok. Leres. Ibarat urang naheur cai geuninganna tina setiap liang-liang teh sing barijil nya panas. Tak kitu. Naudzubillah summa naudzubillah. Mangkaning waktu dina neraka mah beda jeung waktu di alam dunia. Dina neraka mah sataun teh 4000 bulan. Sataun dina neraka 4000 bulan. Sabulan dina neraka 4000 dinten. Sabulan dina neraka teh pan ari di urang mah di dunia sabaraha? 30 dinten. Sataun sabaraha sasi? 12 bulan. Ari taun dina neraka mah 4000 bulan. Sabulanna 4000 dinten. Sadintenna 70.000 jam. Sadintenna teh. Pan ari sadinten di dunia mah sakumaha? 24 jam sadinten di dunia mah. Sadinten dina neraka mah 70.000 jam. Sajamna lamun dibandingkeun jeung umur di alam dunia sataun. Sajam teh. Sajam dina neraka sataun di alam dunia. Berarti sapoe dina neraka teh sabaraha? Sapoe teh sabaraha jam? 70.000 jam. Eta mah 24 jam mah di alam dunia.
Berarti sapoe dina neraka teh sabaraha tah? Sabaraha tahun tah? 70.000 tahun. Sekali deui. Sapoe dina neraka teh saha kumaha? Sabaraha jam? 4.000 Sapoe dina neraka teh sabaraha jam? Sapoe dina neraka teh sabaraha jam? 70.000 jam. Sa jamna sataun di alam dun, di alam dunia. Itu berarti sapoe dina neraka teh sakumaha? 70.000 tahun. Naudzubillah, summa naudzubillah. Eta teh teu eureun disiksa teh. Teu eureun Jalma nu ninggalkeun salat sawaktu tah dina narakana teh ngan sapoe sakeudeung nya. Heuh sakeudeung ngan sapoe. Pan sapoe mah sakeudeung. Leres teu? Heeh, ngan eta teh 70.000 tahun lamun umur di alam dunia mah. Matak ahli naraka disebutna ashabun nar. Hartina ashab teh anu ngagaduhan, anu boga, nu boga neraka, nu boga na. Bekatingku lila-lila na. Upami urang nyicingan imah batur. Leres, bekatingku lila-lila na geus puluhan naon. Tahun. Pan jadi imah sorangan. Nya, nah, memang statusnya anu batur. Kan kusob lila puluhan tahun. Cek tatangga yaitu imah urang. Geus buku cek urang mah yaitu imah urang. Ngerdaknya. Cek saha ge eta imah saha? Imah urang bekatingku naon-naonna? Lila-lila. Cek nu anyar pinangih oge. Ari bumi mang anu mana? Tuh bumi mang anu mah itu. Leres teu? Mohon. Eta bekatingku lila-lila. Disebut ashabun nar. Apa neraka mah nu gaduhna teh saha? Allah lain jelema nya. Ngan kusabab bekatingku lila dina neraka teh disebut we ashabun nar. Cara surga sami ashabul jannah. Ashab teh anu ngagaduhan. Eta bakati ulami-lamina. Leres. Urang aya jaminan salamet dina neraka. Bu. Aya di dieu ngacung anu dijamin ku Allah salamet dina neraka ngacung. Aya teu? Aya teh anu dijamin aya jaminan moal asup neraka di dieu. Ha naros ieu mah. Aya di dieu anu dijamin moal asup kana neraka aya teh? Teu aya nya? Teu aya. Tah eta kudu dipikiran ku urang. Urang sararea oge. Teu pararugu teuing, teuing bakal salamet teuing moal. Leres. Eta teh kedah diemutan ku urang. Beurang naon? Peuting saendeng-endeng da urang sama sakali moal, moal kuat. Diasupkeun kana neraka. Aya nu daek asup kana neraka? Nauzubillah, summa nauzubillah. Leres. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Pan kitu leres teu? Ilahi nun gusti lastu sanes pisan abdi teh naon lil firdausi ahla ahli kana surga fir firdaus jajauheun abdi ahli naon ahli sur ahli surga mah bersih lain kieu nya lain kotor beleuk kieu ahli surga mah lain tukang ngomongkeun batur leres teu lain tukang ngahina batur leres teu lain tukang ngadu-ngadu batur leres teu lain tukang nyerekat batur ahli surga mah leres teu tara migawe kana dosanya welas asih deudeuh ka sasama teu kitu. Leres teu? Ngajak kana kaalusan jeung sajabana
amal soleh. Urang mah jauh haneun. Lain pisan. Nya, mohon. Ahli kana surga firdos. Tapi wala akwa alan naril jahimi. Dilebetkin ke neraka moal naon. Sama sekali moal mampu, moal ki, moal kiat urang teh. Ku sabab sakitu urang kedah melas melis ka Allah. Leres. Hayang diraksa, dijaga tina naon? Tina neraka, dina lebet salat, dina luar naon? Salat saendeng-endeng urang teh. Kudah emut hal ieu kudu jadi pikiran. Kudu dijieun bingung. Kudu dijieun bingung. Siti Robi'ah al-Adawiyah mah dilamar leres ku itu ku ieu teu aya nu ditampi terakhir gegeden tabiin nu ngalamar teh nyaeta Imam Hasan Basri. Saur anjeuna saur Siti Robi'ah Adawiyah amangga teh teuing abdi nampi pisan kana lamaran salira upami salira tiasa ngawaler kana opat hal pratarosan tisim kuring nu terakhir teh nyaeta pamingke jalma-jalma direrbetkeun ka neraka abdi tiasa salamet dina neraka teh napi moal gitu. Siti Robi'ah Adawiyah mah teu aya nu diemut teu aya nu dipikiran iwati naon akhirat kitu tak urang kedah kitu leres kudu sieun ku akhirat nya sakali ningalkeun salat fardu teh sakali sawaktu sakumaha dina nerekana teh 70.000 tahun naudzubillah summa naudzubillah leres. Numawi kedah diomat-omat ka keluargi urang, ka pala putra urang, kade, salat, leres. Leres. Mohon nya. Mohon salat kade. Mohon. Ulah sampaikan ningalkeun kana kawajib. Ulah dugi ka ngantunkeun kana kawajiban midamel kana padosa. Padosaan, padorakaan. Sekecil apapun dosa, eta dosa pisan nu dipidamel ku urang anu bakal jadi sabab kana cilaka na urang di akhirat. Sekecil apapun dosa. Sabab dosa tadi hitungna teh lain gede jeung leutikna nu jadi sabab kana cilaka urang teh. Tapi dipigawe jeung teu. Gede ge dosa itu dipigawe mah mau jadi sabab cilaka. Leres teh. Oge leutik oge sanajan bari leutik, urang nganggap enteng mah nganggap sepele. Sehingga dikeureuyeuh we tuluy. Leres. Dikeureuyeuh, dikiridit, ditabung. Jadi gede nya. Aya istilah sehari selembar naon? Nya sakecelak jadi situ jadi lautan. Numawi urang kade teu kengeng ngenteng-ngenteng kana oge ngenteng-ngenteng kana dosa eueuh beda antara kana dosa leutik jeung kana dosa gede. Ngenteng-ngenteng kana dosa gede ngakibatkeun kana kufur murtad. Ngenteng-ngenteng kana dosa leutik oge sami teu aya beda. Ah pira oge tah bahayana dosa teh jaroahna bahayana dosa teh lain datiahna dosa. Kada dosa teh aya pengaruh atuh ka Allah sama sekali teu aya pengaruh ka Allah sama sekali teu aya pengaruhna. Lamun teh mah sakabeh makhlukna Allah kabeh dosa ka Allah sama sekali moal mata ngurangan kana martabat Allah anu maha luhur martabatna sama sekali moal.
Jadi dosa kanggo Allah teh aya pengaruh, teu aya pengaruh nanaon sama sekali. Leres. Numatak Allah ma al-Ghaffar. Numatak Allah ma al-Ghafur. Numatak mustahil Allah temidamel. Teu ngadamel karena dosa gede. Allah ngadamel karena dosa gede di ieu makhluk. Sehingga loba makhluk bigawe karena dosa naon? Gede. Aurang entong. Make riweuh sagala rupa. Leres. Asal lain urang we masalahna. Nya. Da can puguh jadi sabab kana cilaka da Allah mah lautan naon? Hampura leres teh. Asal lain urang masalahna. Itu lamun di urang nya sekecil apapun. Dosa ku urang kudu dinaon? Enggal dinaonan. Ditobatan wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Kudu gagancangan begitu orang terjerumus karena dosa teh sana jan dosa nu kacida pisan leutikna buburu naonan tobatan kitu eukeur urang. Leres teh sumuh. Janten ieu teh kedah janten emutan. Kudu jadi pikiran kudu hantem ku urang diemutan ieu teh yeuh. Da urang sama sakali teu aya nu dijamin bagja di akhirat salamet tina neraka teu aya. Beda jeung dunia. Dunia mah aya jaminan sadayana dijaminnya. Wa ma mildabatin fil ardi illa alallahi rizquha. Tepati-pati anu bergerak anu kumarayap di ieu bumi angin misti kanggo Allah ngarizkianana. Boboro mah urang anu lalega kieu bebasnya. Makhluk nu terjebak. Nu terjebak seperti naon? Cangkilung awi terjebak dina jero naon? Jero awi. Montokna eta cangkilung. Sugan taroskeun ka tukang awi, pernah menakan cangkilung anu begang. Mangkaning terjebak dina jero naon? Jero awi. Leres teh. Da Allah geus ngajamin kana rezeki urang.